رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله أنت المعروف بالجود مكري الضيوف إني ملهوف أغثني بحق الله أنت المعروف بالجود مكري الضيوف إني ملهوف أغثني بحق الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinarang puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinarang Islam. Salawat silarang salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus ka para habaib nu alhamdulillah setiap haul para habaib selalu hadir. Dina saah ieu aya habib-habib anu ti Jakarta, lahirna tetep Palembang, bagian pempek tetap alhamdulillah hadir di tengah urang
Habibmu Cisoka tetep aslina Jowo. Aya deui Habib Oomean setengah Habib. Alhamdulillah hadir dengan kostum lockdown. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu urang kumpul tahunan haul ayahanda tercinta anu ka-18. Dihadiri paling jauh ku Kori Papua. Ieu lain sambarangan. Orang Papua bisa maca Quran. Kunaon atuh? Orang Banten teu becus. Eleh kurang Papua. Masya Allah suarana ngejengi, lagamna hebat, dan lain-lain sebagainya. Asing di Papua mah Quran. Tetapi begitu nonjol ngelehkeun Banten. Nah iyalah ulah kaget engke aya Kori ti Inggris, ulah kaget aya Kori ti Amerika, ulah kaget lamun ahli-ahli torikoh ti Inggris geus datang ka urang zaman Gus Dur, ti Belanda geus datang, saha-saha ieu ti Amerika geus datang. Ulah kaget hamba-hamba Allah dakwah terus, teu pernah eureun, teu pamrih kumaha bae. Ulah kaget lamun di Amerika loba nu arasup Islam, di Indonesia loba nu asup kafir. Ulah kaget. Gitulah perputaran. Tetapi mudah-mudahan di Indonesia mah istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun tadi ayat suci Al-Quran didengungkeun hampir serupa makna. Nu hiji maca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Nu hiji deui eta keneh. Wallahu a'lam bimuradih lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Tetap ka Gusti Allah, milik Allah. Langit jeung eusina, bumi jeung eusina. Nangieun Allah. Langit nangieun Allah dieusian ku malaikat, malaikat na hamba Allah. Bumi nangieun Allah dieusian ku Habib Rozak, setengah jelema hamba Allah. Nu Allah. Alhamdulillah Haji Salim hadir di Cikarang. Nu tadi dicaritakeun pemajikanna maot, ulang bacakeun Fatihah untuk Ibu Haji Khamsah. Mudah-mudahan dihampura dosana, legakeun tur dicaangkeun kuburanana, dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi nu Allah kabeh. Lamun Allah kabeh berarti atuh kumaha Allah lain. Eueuh ka bingung wali Allah. Eueuh ka susah hamba Allah anu geus deukeut ka Allah, sebab urang datang lagi ka alam dunia teu mesen. Lamun mesen urang ye datang ka dunia, urang mesen kos Habib ye irungna mancung. Nyana meureun mesen hayang pengek. Tapi ternyata kan teu mesen kumaha Allah bae. Bentak lamun urang ngadege bahasa wali Allah ngerenyed. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha wa alimul asya wa muallimuha wa ariful asya wa mu'arrifuha. Dan selanjutnya
bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir ngerenyed kana hati. Ya Allah, anta khaliqul asya wa mudabbiruha. Gusti anu nyieun sakabeh perkara jeung nu ngurus. Lamun Gusti anu mudabbir urang mudabbar, diurus. Nahnul jahil limaslahatina baina yaday. Eueuh kanyaho urang dihareupeun Allah kukumaha ge jalangit nangieun Allah beserta eusina dieusian ku malaikat, bumi nu Allah nangieun Allah dieusian ku berbagai hambana di antarana urang manusia. Antara malaikat jeung manusia aya pertengahan setan. Jadi itu kudu saposisi. Malaikat kudu sadarnya ada di jeung malaikat sebagai malaikat ulah ngaku-ngaku manusia. Manusia kudu sadar di jeung sebagai hamba Allah jadi manusia ulah ngaku malaikat. Setan kudu sadar bahwa nyana di jeung sebagai setan ulah ngaku-ngaku manusia. Iya kan kadang-kadang setan ngaku manusia. Beungeut ge beda kan setannya. Kunaon hayang ngileuk ka dieu heran aing jay. Wallahu a'lam bimuradi. Ya Allah ya Rabb. Nah, manusia kadang-kadang ngaku malaikat, naudzubillah min dzalik. Malaikat kadang ngaku setan, setan ngaku jadi manusia. Iyalah nu keliru. Ieu nu keliru. Setan baik, manusia baik. Ulah saling ngaku, ieu mah manusia ngaku jadi setan. Atau setan ngaku jadi manusia, atau tibalik. Lain tibalik maksudnya setan kasurupan ku manusia. Atau manusia kasurupan ku tuh kayak dia di leher. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, posisi urang sebagai manusia istiqomahkeun manusialah urang. Ternyata orenganan hayang kembali jadi manusia nu seutuhna, manusia nu bener-bener manusia, manusia nu bener-bener manusia hese. Urang mah kasurupan bae. Habib Rozak bae kasurupan pejabat kok itu. Iya kan seolah-olah kesurupan ya jelema. Apa digantung begitu kurang ya? Nah, iya kan kadang-kadang kesurupan. Urang teh lamun kesurupan ku setan mah dipencet, kesurupan ku jin dipencet. Padahal di rombongan ieu kesurupan kabeh. Kudaon teh diperencet mending diazanan bae kurang ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kembali ka jadi manusia seutuhna ternyata hese. Sebab kudu memerdekakan sakumaha cek Habib tadi. Urang teh ieu kudu merdeka. Ternyata merdeka cuman bahasa. Lamun bahasa Jalaluddin Rumi mah mengapa engkau men-lockdown diri? Mati aing lain teh Jalaluddin. Atuh perdekakeun awak urang teh. Naon dia nu mantak jadi henteu merdeka? Keinginan. Kahayang neuleuh kursi DPR hayang teu merdeka. Neuleuh mobil baby band hayang teu merdeka. Luhur teuing baby band jeung Lexus mah neuleuh Fortuner hayang teu merdeka. Luhur teuing Fortuner ge lah Avanza. Selama kahayang eta aya di urang moal merdeka, leuwih-leuwih sombong. Jeung berikutna eta lah nu henteu ngamerdekakeun urang. Nah, karena Allah nyieun langit berikut eusina malaikat, nyieun bumi berikut eusina manusia. Perbedaan antara malaikat jeung manusia 180 derajat. Sebab malaikat mah sakumaha nu dijelaskeun dina Al-Qur'an nurut ka Allah, eueuh nu maksiat. Tapi setan mah selalu maksiat. Manusia antara setan jeung malaikat.
Iya diurus manusia teh supaya sesuai jeung kahayang Allah. Allah nyiptakeun manusia supaya nurut ke Allah, sebab engke di akhirat bakal mere dua pangbalikan, hiji surga, nomor kedua neraka. Sakitu bae ku urang ku hari keur dibangun jangan bangun surga apa jangan bangun neraka, kembali ke urang. Jelema di pasar ieu ngabangun pasar, ieu ngabangun pasar noko, apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, kembali ke jelema nu nyicingan toko. Jelema keur nyawa ieu keur ngabangun sebenarnya mah, apakah keur ngabangun dunia apa keur ngabangun surga apa neraka gitu, kembali ke nu tani. Termasuk di pemerintahan, nyana jadi bupati, nyana jadi gubernur, jadi menteri, keur ngabangun apa ngabangun neraka apa ngabangun surga, na tanyakeun ke bupati. Ulah seuris ya. Jak kiai ge sarua bae. Uki Jamal haju tungkul bae heula mah. Tenang. Apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, na kiai ge sarua bae. Sarua. Jadi berarti ya kan orang keur ngabangun. Nah, melalui kecerdasan orang, cicing di mana baik, tetapi orang ngabangun surga. Paradok, lamun pemerintah ku ari keur ngabangun dunia, anu ujungna bakal ka neraka, sementara kiai ngabangun ujungna ka surga, moal nyambung datang ka kiamat. Moal nyambung datang ka kiamat ya tuh. Kiai nu aya di pemerintahan jeung kiai anu di luar pemerintahan, kiai nu di pemerintah mah ngabangunangan sakadar ngabangun kursi, teh naon ieu mah nyambak deg kursi. Maksudna sakadar dunia, aku mangga-mangga bae ieu keur carita. Di luar eta keur ngabangun surga, moal nyambung datang ka ira. Moal nyambung datang ka kumaha ge disambungkeun dia mah sebab beda misi. Nah, iya darah riuk di dia ya beda sebenarnya pemikiran. Aya nu keur ngabangun surga, aya nu keur ngabangun tetangga surga. Aju jalain deui kadar gemer rengkut gitu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Meureun ibadah teh aya aturanana. Geus Allah ndulurkeun seorang hamba jangan ngatur kekasihna, kepercayaanana, dimulai kanjeng Nabi Adam alaihissalam datang ke kanjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku kanjeng Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya, maka diaturlah melalui syariat fikih, geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal tuh menang dirusak, ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan, perkawinan berarti berikut hukum-hukumna baca dina Fathul Wahab, Fathul Mu'in jeung sajabal. Hifzul mal, menjaga harta, ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak urang teh kudu dijaga kesehatan anak. Maka Habib Rozak bekolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat. Menjaga awak ya eta. Masya Allah, kula masuk inget ke almarhum Haji Mamin ke Lempang jeung anakna letikeun naik mobil teh. Kinya dongeng Haji Mamin jeung almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan baheula mah obat kuatnya cuma di Jakarta, di urang mah eueuh. Tah, nyana Noel ka bapak, "Papa, berhenti dong." "Kenapa?" "Kita beli obat kuat." "Emang kenapa?" "Abang biar gagah saya." Goblok teh mah jang kolot. Budak makan teh nyaeun tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuari kunaon di pasar Kemis. Masya Allah karim. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah,
hifzul nafsi, menjaga awak. Awak orang kudu dijaga, berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan tina teu nyaho jadi nyaho tak kalembur Wuhan gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, masya Allah. Akhirnya orang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol, sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sebenarnya aya apa eueuh? Ulahnya ka eueuh sieun tembak we sia. Ya Allah. Corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungnya mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona vaksinna geus dibuat ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, iya di luar corona buatan manehana. Lamun hayang nyawa Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah, nyana ge kaget. Jajieungan aing mah lain kos kieu tolol sakieu ieu. Kunaon aju para rakyat aing. Sebabnya nangis boga vaksinna udah dikorbankan lah, taruhlah beren bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia kaget nah, ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskan kukula sekedar pembuka. Abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese kabahasna merabat terus ke Spanyol corona asli, langsung ke Italia corona asli, tidak tertangani hese sama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown no problem, masalah emang dititah seperti eta, dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana azaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskan bahwa wabah itu qaun itu adalah merupakan azab, siksa anu diutus ku Allah, ditimbulkan ku Allah, diayakeun ku Allah ala may yasha ka jelema anu dik dikehendaki ku Allah, anu dik disiksa ku Gusti Allah, mayoritas non muslim ditibakeun ku Gusti Allah. Ayah ulah kaget, ayah walaupun hanya beberapa persen. Campur deh, campur maksudnya nu asli jeung non asli. Masalah seperti etalah. Nah, lantaran memang ayah ulah kaget. Lamun Jakarta di lockdown teu salah. Menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ku pemerintah, tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kanjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin, teu aya hiji jelema yaqau taun anu kajadian kena taun fayam kusu fi baladihi ngalokdon cicing di nagarana ulah ka mana sabiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada payam kusu fi baiti cicing bae di imahna ulah ka mana-mana dititah ku Kangjeng Nabi.
dititah lain sabarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang nge-lockdown ila kana mislu ajri syahid, lamun paeh sarua jeung jelema nu maot syahid. Eta dibahas kan ku Imam Qurtubi, dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, Ibnu Hajar, kabeh ngabahas. Pula begitu maca, Masya Allah Karim, kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Salasa, Bukhari dibaca kapanggi. Nah iyalah endek bohong, endek henteu negara unsurna geus kapanggi kan ku urang urusan negara. Tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati, sebab wake urusanan terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiainya ceramah baik. Maksudnya ceramah gak lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah, jadi tenang. Orang tetap kudu hati-hati. Maka ketika kemarin di lockdown Jakarta, sababaraha tokoh agama, sababaraha DKM Jakarta datang ke kaula, bagaimana ini Kiai dan bagaimana? Ikuti. Ini bagaimana? Masa enggak ada? Baca hadisnya, karaknya ngerti. Oh iya, tenang aja, ikuti, nggak usah takut. Sebab dikondisikan oleh pemerintah, pengkondisian naga luar biasa. Sekolah libur, pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional, Masya Allah. Kantor libur, kemudian gilir libur, libur, lah libur, loba nu dilibur-liburkeun. Nah ikuti heula, ikuti. Kemudian pula kontak ke Habib Lutfi gua, Habib ikuti aja sarua, sebab urusan anak aya walaupun sababaraha persen. Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi. Ketika orang cicing di nu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika orang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, iya kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanana? Modelanana kan bisa isuk eureun, engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos kitu? Tetapi seperti eta lah keayaanana, ikutilah, gak masalah. Nya ieu keur carita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturanana. Maka karena memang wabah itu aya, ulang geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur. Paling awal keur embung ngaji. Diliburkeun kan ngaji. Kemudian gitu naon ngaranna Jumat libur. Jumat libur, tarawih libur. Tinggal masyarakat oh kiai aing mantap juga. Libur kabeh. Nah iya kan caritana lain libur. Cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ke dia sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongok. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh. Sebab informasinya orang kan jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya. Ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi buah ayah buah cak polisi teteh. Ketika orang ngadaikeun TNI gak ada lah. Orang ngadaikeun dokter kula akan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah
Kemudian dokter diurang sarua bae. Dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cek dokter. Cak anu hiji deui wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Duh jelas lah ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae. Jelema duaan beungeutna akur jasa. Awakna akur, kulitna akur, sagalan akur. Lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae. Kembar. Ngan nu hiji tukang ngabohong, nu hiji bener. Nu hiji mah bener na bohong bae. Nu hiji mah bener bae bohongna. Nah, ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebeja Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanya aku atuh kumaha nanya cek nanya na kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tak akur kulit tak akur hese tak ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama deuk kumaha deuk nanya ka saha yeuh ya wal bisa do deuk nanya urang ka polisi na ge jangan ketika kurang Pak dulu ya boleh aja lah. Ini sebenarnya ada nggak? Saya nggak tahu. Siap. Nah iya kan kembaran karena. Nah ketika kembaran gitu ulah ditanya cik Abu Nawas, desi keliru orang. Iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas, menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang. Henteu cenah tanya bae, moal beres nanya ke kembaran kos gitu. Moal beres nanya kanu bener bonus pohon, nanya kanu bohong berarti bener. Aja orang kumaha aya di diri urang cek Abu Nawas carana kumaha ngajegang geus ngajegang cekel peler gede sabulan sial Abu Nawas mah nah gedean belah katuh berarti ka katuh lamun gedean ka kenca berarti ulah kenca cekel peler sia teu beres Abu Nawas mah tetapi moal diteruskeun eta bermakna tinggi sebenarnya masyaallah aya filosofisna lantaran gede sabelah itu sambaran siapa sok seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah menyikapi tentang wabah tetap urang kudu hati-hati apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown malah ulama dek usul ke bupati usul ke gubernur tambah di 2 bulan di lockdown minta ditambah permasalahan anak tempat rekreasi sepi Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuarin teh nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi hotel sepi terus alhamdulillah kan lain sekedar hotel masjid sepi alhamdulillah maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi urang maot ku corona mislu ajri syahid atau urang paeh keur bijihna di lembur urang kayak corona teu kena corona urang sarua mislu ajri syahid atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonana hijau tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani ngejelaskan seperti eta nah anu mantak di corona itu ya kan Habib Rozak tadi batuknya corona ya. Ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah
kalau ada yang mati bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah, nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian nguburna kumaha, kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta, berarti kaifiat teh geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya, teu diizinan punya. Padahal kula udah jelaskan tentang seputar corona, ulah datang ka suudzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Bosok macana salat-salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun gak kena ka corona sih yang disalateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah, urang sikapi tetep bae. Ulah neuleuh pemerintahna, ulah neuleuh sasahana, tetapi neuleuh wabah teh aya. Terbukti di luar negeri parah per detik ieu sekian juta manusia anu terinfeksi corona nu paehna geus juta sekian ya selama pokoknya mah juta sekian we lah 100 juta sekian masih keneh kuari teh encan teratasi di urang ge masih keneh kudu hati-hati maka urang kudu ngalockdown sorangan payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakeunaan hiji wabah, corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Ngeuk bisa tahajud kumaha awak negeri, ngeuk bisa duha kumaha kunamun awak urang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak urang gering da kumaha perangna. Urang boga pamajikan geulis. Urang gering da kumaha naekanana paling ge ditoelan doang biasa. Jaga awak tetep aya dititah ngajaga awak, Masya Allah karim ya, dititah ngajaga awak, ngajaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tetep kudu hati-hati. Per detik ieu masih keneh aya anu ribut antara kiai jeung masyarakat. Ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut. Endek lockdown mangga, endek beberanian ge mangga, nu bagus tetep lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ieu mun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari aya unsur-unsur lain asli sabodoh. Kiai nyaho insyaallah 100% nyaho. Lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insyaallah bahkan 175% leuwih. Tapi eta mah urusan pribadi kula urusan ya insyaallah lamun dana be 450 triliun nyaho disalurkeun jang ieu atuh nyaho je teu dijelaskeun anu jang sumbangan ka masyarakat nage atuh nyaho sekian 100 sekian triliun pan karasa ku ente kabehan mareunang beas jeung duit bener tuh kan teu nyaho kaduna ya Allah ya Rabb. Ayalah urusan kos kituna teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha nya besinya menjaga. Maka ketika urang dititah ulah Jumatan dideuleuh lagu dina Fathul Mu'inna aya dina kitab fikih-fikihna aya tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu urang dideuleuh. Lamun memang meneran karena khauf oh masalah, lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan ulah Jumat engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh tinggal ngebaik polisi kurang tonton di akhirat. Nah lu sia gaji teh sabaraha goblok kuari sia ka neraka kerasa sia kusia tinggal ditujuk rame-rame ulah hese-hese. Jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng kesulitan. Maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya. Tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia. Ayo, cak polisi boro-boro nanggung jawab sih, pantek sih kuai.
eta keur carita lalagaanana tapi seperti eta. Nah ketika orang di lockdown instruksi pemerintah payam kusu fi baladi au fi baiti cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah, wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah awas kena wabah pemerintah. Tah kudu disumbang urang dagang ulah keluar ulah tani ulah ai dahar kudu ai disumbang henteu. Ieu lah nu jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga nanaon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mani mana si Haji Jamal? Ayo eta usul fikih ieu tah. Nah, cicing di imah teh disumbang ke pemerintah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah, kena wabah paeh deui. Lantaran urang cicing bae teu kuat, ya keluarlah dagang. Aya wabah paeh, mendingan paeh di imah apa mendingan paeh kena wabah? Ayo sia. Urang lamun carita ngaji sampai kadinya otak urang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustad, lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, iya bener-bener apa henteu? Cara mandianana, cara nyalakeunana, cara mungkusna, cara nguburna, geus lengkap dina Bukhari, syarah Bukhari geus aya. Jeung syarah-syarah hadis anu lainna. Kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang, Banten khususna supaya nyahok. Teu izin gubernur jeung bupati. Enggeus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu. Kaula teh deuk kajelaskeun tapi nyana teu mere. Silakan dosana jang nyana kabeh. Eta wa keur lalagaan tapi kitu sebenarnya mah. Teh ieu bahkan sekedar penjelasan-penjelasan salah. Nah ayeuna bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak. Ya alhamdulillah per detik ye di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa itu SPBU ya. La ilaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Orang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti. Sebab besi beneran aya. Orang mang sakumaha tadi cekel kler bener aya ya. Sebab nanya ke mana tuh orang? Tanya. Lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah. Ya. Ente kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan ti luhur. Nyana insyaallah ngarti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol. Udah tenang aja. Berarti ngartinya. Nanti kita berdua nyahoeun berarti urusan corona tetapi ikan instruksi ikuti ulah datang ka gontok-gontokan. Mantak pula nyontohan libur ngaji paling awal Jumat libur ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah aya penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ka daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta teu menang keluar, ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown, cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang, seo disorotan tarang. Atuh lamun nyorot ke Habib Rozak mah 160 won. Haji Pedi mah 250 ya Bang. Atuh emangnya nama gering bae salilana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu capek. Lamun orang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek, polisi moal capek, lockdown cicing di imah insyaallah
lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di torikoh mah di torikoh geus leuwih awal kita ngalokdown sorangan tanpa aya wabah, tanpa aya taun, tanpa aya corona. Lockdown urang sorangan cicing di kamar nage, kamar anu paling sepi mun teu pernah kajamah ku sasaha cicing di dieu. Ngadeketkeun diri ka Gusti Allah, memerdekakeun diri eta nu paling hese teh kan ngamerdekakeun. Ngamerdekakeun. Ya, sebab lamun geus merdekakan jelema pinter tapi teu merdeka capek. Jelema bodoh tapi merdeka ngeunah. Aya hiji kiai boga anak awewe geulis. Anak awewena hayang kawin teh kan kanu pinter. Kabeneran. Aya jawara teu ngaji teu masantren nyarupaan kiai. Wow, udang-udangna gede. Surbana, wow, geus pokona jubahna ge 3 lapis. Wih, mantap. Penampilan prima nih. Langsung ngalamar, sekali ngomong 2 kali, waduh, kiai na kurang jeli mata hati. Diterimalah pajar kiai. Akhirnya terjadi perkawinan. Sehingga setelah perkawinan malam pertama ditower keheula cik pamajikanana cik anak kiai teh, kak kula mah ragu ka kakak, emang kunaon sapra kawin 20 kakak teu salat. Ieu maksudna kumaha ya? Salat. Heuh kunaon ieu teu salat? Jija kakak mah teu nyaho emang kudu salat. Ya. Kakak bisa teu si wudu nu sabenerna. Wudu, wudu naon wudu? Wah, cek pamajikan aing moal daek deui. Ngahiji moal landai ki mah wacilaka ya bagus kieu mah. Ka ari mandi junub nyaho tante. Mandi junub teh maksudna naon? Wah. Teu beres. Geus lah, ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon heula nya. Sare biasa, sapeting dileukeunana teu wudu teu salat. 2 peting teu wudu teu salat, 3 peting teu wudu teu salat, teu wudu teu salat, mandi biasa. Sedengkeun bapana kan ceramah. Saudara-saudara sekalian. Bapana Ki Jamal masalahnya. Kalau ada orang yang tidak pernah sholat, kalau ada orang tidak pernah wudu, tidak pernah mandi, itu mah sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu. Rupanya saja manusia tapi tidak wudu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anakna teh ya barang isuk-isuk ka 4 poe ka 5 poe bebeja ka bapana, bah di kamar aya babi. Waktu bapana mau pentungan maknya ya babi di kamar. Wah asup ka kamar. Mana babina? Eta mana? Eta di luhur kasur. Ini masalah kisah heuh eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah pan jelema teu wudu, jelema teu salat eta babi. Salaki neng teh teu wudu teu salat. Ji bener babi jenenge. Nah, akhirnya selengna balah cenah kula mah hayang pepegatan bae heula nih. Ulah ka pepegatan tenang heula. Tenang. Kayak ku abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, Aisyah nu sebenarnya aslina saha? Kula Pendi. Pernah masantren henteu, ngaji henteu, nyaho henteu soal rukun wudu henteu nyaho. Soal rukun salat henteu. Sia teu pernah salat henteu. Alhamdulillah. Cak bapan. Cik sineng pan alhamdulillah sih. Kieu nih. Urang teh kapan dititah magahan jelema ngahaja-haja mah urang muka pondok pesantren supaya boga santri dek di pagahan rukun wudu hese maning magahan salaki maning magahan santri urang jadi geus ulah bingung-bingung tah ieu santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu bisa mandi junub bisa salat bisa maca Quran teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki eneng bage beuh pokona mah hebat jasa. Masyaallah
seksi eneng jahe tuh kan aib akhirateun mah haji jahe cak haji Jamal iraha sodakona santri kos kieu atuh nya nama mikung ya jeung Ki Fudoli sarwana lain mah boga santri tilu teu bareres kabeh sararusah diusiran bae kitu ku aing tak dek didik jelema mah seperti eta geus aya di imah urang jadikeun santri urang neng ieu jadikeun santri urang saha nu nyaho ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah terserah abah tuh ya kos kitu mah kula mah tuh mangga bae tuh akhirnya dipagah timimiti alif lempeng datang kalip bengkok atuh anu tadina wao supaya jadi alif lempeng make obat kuat tah mah dipagahan alhamdulillah bisa maca Quran bisa maca kitab bisa maca tafsir masya Allah kabelah dieuna maca sholawat kabelah dieuna zikir ternyata jadi arif billah si salsi nengna bebeja ka abahna bah ieu si abah bisa ngadidik ieu emang kumaha abah mah pan geus dibere lauhil mahfuz nu mantak dikawinkeun ge neng ieu teh lain sajawara-jawarana didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah masya Allah karita nu mantak ulah kaget beusi ente boga pamajikan bodoh eta mah babi beneran ya Allah lamun urang nyaritakeun Mama Bakri ieu carita dongeng Mama Bakri almarhum almaghfurlah sempur jelema anu kiai teu ditarima norekat ustad teu ditarima norekat nu ieu teu ditarima begitu aya tukang adu kotok datang ka Mama Bakri hayang zikir sila langsung ditawajuhan kiai kaget heran deh maka mama ari urang anu mau kita bae teu ditarima ari si itu tukang adu kotok ditarima aing mah teu kaharti moal kaharti ahli thariqah moal kaharti sebab geus aya mailul qalbi anu seukeut disebut irasatul mukmin beuh adak wa adu min sayf firasat jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang nah ieu Mama Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok ditanya nu ngadu kotok Aisyah ieu bisa norekat ditarima kumaha kitu kasadaran aing kumaha mimiti sadar kieu mun hayang nyaho mah aing teh keur ngadu kotok begitu keur amprekan polisi aju atuh wow beresat kabeh muka sumur muka empang muka mana aing mah ka masjid jaga kabeneran di masjid keur berjamaah aing mah lain salat pokona mah asal ku polisi diamankeun bae unggut-unggutan bae aing mah barang nyileuk polisi aya keneh salat geus tereh eureunan isi kumaha polisi aya bae make sepatu acan nya salat ya Allah tapi nyana ngadoa ya Allah ya Rabbi kula tobat asal aman bae tina polisi kula deuk tobat Gusti tobat bener moal deui kula ngadu kotok kula deuk datang ka Mama Bakri moal kula mau maksiat kos kieu waduh polisi geus kieu bae gudang sia dredet dia batur gesan salatnya na Allahu Akbar ya Allah ya Rabb masya Allah karim polisi kaget batur geus kalaluar kabeh nyana kana le polisi aya keneh mah salat cak polisi kok tukang adu kotok beuki salat heran aing cak polisi gas nah tinggalkan kana teh geus ke mah isuk bae alhamdulillah cak aman aing geus datang ka Mama Bakri dengan rendah hati dengan ikhlas tobat saat eta mama ningali meureun kalu jelema piwalieun tuh atuh kiai tinggal kiai aya ngabuleudan bae mata mah yeuh bandingan tukang adu kotok tah tuh nah iyalah
jelema anu bijaksana menghadapi situasi kumaha bae tetap bijaksana. Di zaman Bung Karno orang bijaksana anu selamat. Zaman Pak Harto sakumaha dahsyatna dengan LB Murdani jelema anu bijaksana anu aman bisa dakwah terus. Kabelah dia Sudomo terus jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus sampai ayeuna, sampai zaman Gus Dur, zaman gitu Megawati, zaman Presiden anu ayeuna jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus. Ucing-ucingan bae masalah. Lockdown lah. Buka SPBU, buka. Kesian bensin. Hanya orang-orang bijaksana anu bisa neruskeun lalakon dakwatul Islamiyah. Kangjeng geus kajelaskeun di akhir zaman mah nyekel agama sakumaha nyekel ruhak karasakan ku urang. Ruhak eta dicekel panas dipicen parem. Tapi kan tetap kudu disalamatkeun melalui Abu Nawas selamat, melalui Sa'dun selamat. Ki Sa'dun dipanggil ku gubernur, ku raja. Ki Sa'dun teh ieu kapan dibeli make naon ngaranna make calana. Terus ku kudaan. Padahal mah kiai gede wali Allah. Ketika ditanya Sa'duddin, eta saha nanya Sa'dun Majnun. Edan. Begitu ditanya ku raja coba ka dia aya ngobrol jeung Edan. Sa'dun, sia bangunna ieu Edan tapi bener. Tapi kan aya nu bener tapi Edan. Ieu macam-macam di dunia teh ya. Aya nu kadeuleuna Edan tapi bener, aya nu kabeudana bener tapi paham kan? Tah, Sa'dun coba sagadeuna Edan tapi bener, coba aing nasehatan. Nasehatan naon atuh? Raja Harun Ar-Rasyid. Coba nasehatan supaya ulah teu hate. Babari jangan nasehatna. Taneuh ieu jadi istana bagi raja. Moal kebelit taneuh ieu jadi kuburan jang raja. Geus sakitu bae pikiran ku raja. Saat ieu taneuh jadi istana jang raja. Isuk pageto taneuh ieu bakal jadi kuburan jang raja. Guys, wassalam. Si Harun Ar-Rasyid bener oge nya gitu. Kuari penggede-gede pembesar urang keur ngabangun istana. Urang makan kuari keur ngabangun teh ngabangun jang setelah bala. Perbedaan antara penggede urang jeung urang. Maka tenang bae urang. Kalem bae sebab di dunia moal kebal geus bae eusi ku ngaji, eusi ku zikir, eusi ku baca sholawat, eusi ku ibadah. Ikuti aturan-aturan sebabnya anak anu boga program ulah kudu hese-hese heulanan ketika lockdown. Bahkan urang babarengan menta deui tambah 2 bulan. Setuju? Tuh, siapa setuju bae? Paeh di imah sia kajeung ngomong. Nah, ieu mah kulawan sakadar pembukaan. Ulah gontok-gontokan teu dijelaskan secara rinci tentang wabah, tetapi wabah tetap aya. Urang sikapi dengan rendah hati, menglockdown sorangan urang supaya selamat. Tetap pakai aturan lain, aturan manusia biasa, tapi aturan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bener jeung bohongna urusan pemerintah. Engke ge kapanggih aya hikmah. Ya, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran. Setiap Allah nyeun musibah di dinya aya hikmah. Setiap Allah nurunkan penyakit ka diri urang aya hikmah. Ratusan titipan ti Gusti Allah. Ketika aya sehat aya titipan Gusti Allah. Ketika aya muriang di diri urang aya titipan Gusti Allah. Ketika mata orang cekas ratusan titipan Gusti Allah. Ketika ceri orang cekas titipan Gusti Allah. Leuwih-leuwih musibah ratusan titipan bakalna kabaca ku urang hikmahna. Kula geus bisa ngabaca insyaallah. Setelah dikoreksi hikmahna naon
adik kula haji ento nanyakeun langsung ke haji hikmahna naon sih ieu cenah corona kula seuring 2 kali nanyakeun anak ke haji naon cenah hikmahna begitu diteliti sambil merenung ka Gusti Allah kabaca kula ngan teu meunang dibejakeun teu meunang dibejakeun hikmah nama insyaallah kula insyaallah Habib Lutfi pasti sarua hikmah daripada corona pasti aku cuman pantes Habib Lutfi ge teu ngomong kula ge moal ngomong hikmahna geus kapanggih insyaallah dan mantap urang kula ngomong kos kitu teh ikuti bae berarti kan aya makna di jerona aya mah ikuti aya makna hikmah nang ke bakal terbaca mungkin setelah 5 tahun anu ngemukakeun atau setelah 6 tahun kuari moal bisa dibukakeun sebab ieu lamun dibukakeun bahaya geus bae urang mah kuari nu penting mudah-mudahan ngadoa ka Allah dibere keamanan dibere katentreman dibere kanikmatan leuwih deukeut ka Gusti Allah leuwih mantap ka Gusti Allah deketan kiai-kiai ahli-ahli Allah para habaib-habaib zuriat-zuriat Kangjeng Nabi supaya orang lebih mantap ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sekedar sakitu geus bisa dibaca ku urang bari lalagaan ge henteu dirinci kula ku kula padahal tina hifzun nafsi eta teh berarti kan aya cara aya kaifiatna dan lain sebagainya geus dipikirkeun tetapi henteu geus ieu mah lantaran SPBU na geus teh diangkat SPBU bae kula mah geus nya tah ieu mah hiji sekedar pembukaan minal aidin wal faizin artina ij'alna ya Allah minal aidin wal faizin mugi Gusti ngajadikeun ka urang kabehan termasuk jelema anu babalik ka fitrah kesucian nomor kaduana supaya faizin aya dina kemenangan urang perang jeung hawa nafsu intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala informasi kedua nah ieu tentang ngaji minggu katilu lantaran lebaran minggu jadi minggu kahiji ieu minggu kahiji tadi minggu kadua isuk minggu katilu urang kekarek ngaji jadi masih aya 2 minggu mudah-mudahan orang kabehan dibere sehat dibere senang dibere tentrem dibere merdeka hati orang sehingga orang bisa menghadapi naon bae anu terjadi dengan ridho karena qada jeung qadar Allah Subhanahu wa taala sakitu ala kadar pembukaan pencerahan menghadapi tentang corona ulah bingung ulah jadi gontok-gontokan ikuti supaya aya dina katentreman ulah naon kitu ngaranna nyangkal ulah geus bae niatan ibadah ka Gusti Allah ulah sila omongkeun ulah ngomongkeun ka pemerintah ulah ngomongkeun ka polisi ulah ngomongkeun ka tentara geus urang sadari diomongkeun ge tetep bantuan teu datang ke sakitu bae geus bae sakitu beres geus nya nu boga nya nu ngalegleg atuh geus bae jangjana kabeh urang mah urang bae geus ya mantap geus bae ngadoa deui ka Gusti Allah mudah-mudahan urang dibere katentreman ku Gusti Allah setelah acara sakumaha tadi lantaran ieu naon masyarakat seueur diunggal imah insyaallah aya nya nu paling utama 2 di dieu jeung di imah simkuring di ditu teu kudu sasalaman setelah acara teu kudu sasalaman mendingan prasmanan daripada sasalaman ya guys selesai da sakitu bae ala kadar simkuring ya Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu